Hadirin sidang Jum'ah anu insyaallah dimuliakan ku Allah Ta'ala dina literatur hadis, dina bacaan-bacaan urang kana hadis Rasulullah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, urang bakal mendakan beberapa hadis anu Rasul ngalarang nyuhunkeun jabatan. Ya Abdurrahman bin Samrah, saur Rasul, wahai Abdurrahman bin Samrah, la tas'al al-imarah, pepejeh anjeun ulah sok menta jabatan. Atanapi dina hadis nusai nusanes, inna lanuwalli hada man sya'alah, demi Allah saur Rasul, kuring muamikeun jabatan ka jelema anu hayangeun kana eta jabatan. Kuring muamikeun jabatan ka jelema anu menta kana eta jabatan. Suur hadis-hadis anu sanes anu terang-terangan Rasul ngalarang nyuhunkeun jabatan. Teras upami ningali fenomena ayeuna, jalmi sanes nyuhunkeun deui tapi nyalonkeun diri. Nyalon hayang jadi presiden, nyalon hayang jadi bupati, nyalon hayang jadi anggota dewan, eta mah lain menta deui, geus nyalon. Upami nyalon berarti jelas-jelas hoyong. Lamun teu hoyong mah moal nyalon. Pertarosanana kumaha atuh ieu jalma-jalma nu nyalonkeun diri? Kumaha ieu jalma-jalma nu hoyong jabatan, hoyong jadi presiden, hoyong jadi bupati, hoyong jadi gubernur, hoyong jadi anggota dewan? Kan cenah saur Rasul ge teu meunang mikeun jabatan ka jalma nu menta. Terus pesan Rasul, la tas'al al-imarah, pepejeh anjeun ulah sok menta jabatan. Nah, para ulama dina ningali hadis ieu, dina ningali dina nelaah hadis nu sapertos kitu, henteu sologoto, henteu gurung gusu, henteu langsung memponis bahwa nyuhunkeun jabatan haram, bahwa hayang jabatan haram. Henteu. Naon margina? Tingali surah Yusuf ayat 55. Waktos harita Nabi Yusuf nyarios ka raja, ka raja Mesir. Diunggel kaos pisan ku urang dina Al-Qur'an. Nabi Yusuf nyarios, qala ij'alni ala khaja'inil ard. Wahai raja, jadikeun kuring teh bendahara. Jadikeun kuring teh menteri ekonomi. Jadikeun kuring teh nu nyepeng kunci-kunci gudang. Hartosna Nabi Yusuf nyuhunkeun jabatan. Hartosna Nabi Yusuf hoyong jadi menteri. Hartosna Nabi Yusuf gaduh ambisi, gaduh kahoyong janten gaduh jabatan. Matak saur para ulama, hadis-hadis anu sapertos ngalarang nyuhunkeun jabatan, ngalarang mikeun jabatan ka jalmi anu hoyongeun kana eta jabatan, kedah ditelaah deui. Ku abi beberapa hadis dicoba ditingali. Sapertos tadi Abdurrahman Ibnu Samrah ditingali dina kitab Hayatus Sahabah, saha ari Abdurrahman bin Samrah teh. Ari pas ditingali
auzubillahi min dalik, sanes bade ngahina auzubillahi min dalik. Ternyata beliau itu adalah orang yang sangat ambisius, anu hampir menghalalkan segala cara kanggo kenging eta jabatan, kanggo tiasa ngaraih eta jabatan. Teras eta jalmi dipanggil ku Rasul, ya Abdurrahman bin Samrah, la tas'al al-imarah. Wahai Abdurrahman bin Samrah, anjeun ulah menta-menta jabatan. Jadi Rasul nyarios kitu teh kajalmi anu kedah diemutan ku Rasul, nu kedah disadarkeun ku Rasul, anu kedah dikasih warning ku Rasulullah supados henteu ambisius teuing, supados henteu ngahalalkeun segala cara teuing. Dipanggil janten urang ayeuna fenomenana, jamana, alamna, tos demokrasi. Sama sekali teu aya larangan mangga bade nyalonkeun diri, mangga hoyong gaduh jabatan. Ngan emut Al-Qur'an teh nyarios waktos Nabi Yusuf nyuhunkeun jabatan, inni hafizun alim. Sanyanya kuring teh hafid nu bisa ngajaga diri, sarang alim kuring teh boga ilmu. Jadi syaratna lamun urang hoyong jabatan, bahkan nyuhunkeun jabatan, syaratna hafiz. Urang janten jalmi anu saur urang insyaallah tiasa ngajaga diri. Kadua alim gaduh ilmuna, ari teu boga ilmuna mah yang naon menta. Lamun hiji urusan disimpen dipasihkeun ka sanes ahlina saur Rasul, fanta diri sana tunggu kehancuran. Nah urang ayeuna di zaman demokrasi tos terang-terangan jalmi nyalonkeun diri hoyong jadi pejabat, hoyong gaduh jabatan, hoyong jadi anggota dewan, eta teh bakal mentana ka saha, ka urang. Dadina zaman demokrasi mah pemimpin tertinggi teh rakyat. Sok urang anu kedah cerdas, urang nu kedah dewasa, urang sumping KTPS, urang milih, itu pertanggungjawaban sanes ka diri urang, sanes ka umat unggul, ka Allah. Naon margina ayana pemimpin dina syariah Islam wajib. Jalmi angkat-angkatan tiluan saur Rasul kedah dipilih saha pemimpinna. Eta jalmi tiluan komo ieu 280 juta jiwa. Hartosna ayana pemimpin wajib. Kumargi ayana pemimpin wajib dipiwarang ku syariah, maka urang dina nyoblos pemimpin, milih pemimpin, pertanggungjawabanna ge sanes ka diri urang sareng ka umat unggul, tapi langsung sareng Allah Ta'ala. Margi Allah numiwar. Mata mangga ulah cileureun, ulah asal-asalan, komo tepikeun ka dimurah-murah ku duit 30.000, 50.000. Milih pemimpin mangga taros nurani urang. Mudah-mudahan urang sadayana teu salah milih pemimpin. Amin. Mangga sakali deui pertanggungjawabanna sanes ka diri urang, sanes ka umat unggul, tapi langsung ka Allah. Upami tos bismillah teras urang nyoblos terus salahkeun, ari salah milih mah masih kene meunang pahala hiji. Tapi lamun bener pahalana dua, hiji pahala milih, dua pahala milih pemimpin anu bener. Nganti ayeuna khatib bade ngemutan ieu sanes peristiwa anu enteng-enteng,
milih pemimpin sanes peristiwa anu sepele, milih pemimpin sanes peristiwa anu efek nateringan sanes. Dina sejarah Islam, kehancuran-kehancuran, kerugian-kerugian, kemunduran-kemunduran masa dunia Islam gara-gara gaduh pemimpin anu henteu amanah, anu henteu cakep, anu henteu pas, anu henteu sesuai sareng keilmuanana. Kapungkur urang gaduh kerajaan Mataram hebat, Sultan Agung Tirtayasa dihormati dugikeun ka Khalifah Abbasiyah menghormati memuji. Pupu Sultan Agung naik Amangkurat hiji budakna. Nah, waktu zaman kepemimpinan Amangkurat hiji, Kerajaan Mataram aya dina masa anu sangat gelap. Bahkan catatan orang-orang Belanda nyarios, ribuan ulama dibantai ku Amangkurat hiji. Jadi lamun baheula, lamun ayeuna aya raja nu goreng ka ulama, baheula ge aya. Namina Amangkurat I Raja Mataram. Ribuan ulama, surau-surau masjid-masjid dibakar ku Raja Mataram. A'udzubillahi min dzalik. Mangga taros wae manah nyalira, taros wae emutan nyarira, mangga analisa. Ayeuna mah tos seueur TV, tos seueur medsos. Mudah-mudahan urang sadayana gaduh pemimpin anu adil, anu amanah, anu hidupna leres-leres kanggo rakyat, khidmah lil ummah. Barakallahu li wa lakum, nafa'ani.